12 tahun jadi supir taksi di ibu kota, salah seorang warga asal Cianjur kapak samulang Kalemburna, lantaran kepengaruhan sesalat COVID 19. Samalah dirina kungsi penggas harapan balukar Kayaan sesalat. Tapi Kiwari dirina nguniang di pakasaban Kasaban Anyarna nyenan lampu hias unik tina bahan paralon. kiesa pepoena Lily Sueherley lalaki umur 55 tahun asal Kampung Pertani Desa Kademangan Kecamatan Mande Kabupaten Canjur. Belasan tahun digawei salaku supir taksi di ibukota pemustungana Lili milih Mulang Kalembuna lantaran penghasilan Nana Tulu Nyiroro saprak awal sasatCOI18. Kota Jakarta Nukararasana tekawasa memeh usum sa salatgambalukukaken lili teboga pilihan, padahal Dirina Kudu nga Bayuan istri jeung anak natilwan. Kungsi ngalige satutas Mulang kalemburna, Lili Tuluingunang turmutterotak piken mit tembeyan pacabakan anyarrna, nyata nyenan lampu hias anu kawilang unik turte ilahhar. Mimitinanatinana ngamanfaatkan paralon penutekan dipipir Imahna Lili Saharta nyoba-nyoba ngarba eta paralon jadi barang anu Boga Ajen teka rong Samehna kiwari usaha nynan lampu hiastina paralon jadi pakasaaban anyar anu sukses dimekarken kudirna bulan Februari 2020 dan kondisi di Jakarta sudah kurang gitu ya tuh untuk mendapatkan uang gitu waktu itu, saya memutuskan berhenti bekerja, pulang ke kampung ke Cianjur. Nah sampai di Cianjur jelas saya bingung, gimana buat menghidupi keluarga gitu. Ya dapur tetap ngebual dan saya iseng di belakang rumah itu kebetulan ada paralon, dan saya buatkan. Lampu hias, saya bikin buat sendiri dan sama istri saya coba diposting. Kita ketahui sama saudara dan alhamdulillah. Etal lampu hias anu tina paralonte boga sawatara karakter desain timimiti siluet tokoh penting desain kaligrafi ukiran kembang tepika sasatoan lucu. desain unik ke lawan kualitas anu Hde Kiwari lampu hias buatan Liilireaa di pikar resepku masyarakat Numar resen mimiti Daratng Bohti Canianjur Bohti Saluaenianjur Hijina eta lampu hia teh dibanderro di mimiti R50000.000 tepka tilu rat0.000 gumantung ukuran jeng desa. Kiwari jeung eta pacakan anyar na teh Lili bisa diinohonan ka butuh kulawargana Pemirsa kairrut masih bumi ku eta lampu hias Pemirsa tiasa pesen Atanapi summping ka workshop, Galeri UMKMC Anjur Atanapi Pesen ngaliwatan media sosial. Heri Setiawan, Bandung TV.